Tarbiyah Sunnah Channel. Lillah, nyunnah, merenah. Yuk belanja di Tarbiyah Sunnah Mart. Dengan belanja di Tarbiyah Sunnah Mart, Anda turut berpartisipasi dalam dakwah yang diselenggarakan YTS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah wa ba'd. Hadirin jamaah Masjid Umar Ibn Khattab Desa Selacau Batu Jajar Bandung anu dimuliakeun ku Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah orang tepang deui kanggo neraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin. Orang tos dugi kana bab al-mujahadah. Orang menuju ngabahas hadis anu panjang nambe kalimat nu kahiji nu ku urang dibahas. Hadisna katampi ti Rabi'ah bin Yazid, katampi ti Abu Idris Al-Khulani, katampi ti Abu Dzar Jundub bin Junadah radhiyallahu an. Nabi SAW ngadawuh yan Allah subhanahu wa ta'ala cumarios di hadis kursi surah Allah, ya ibadi inni haramtu dzulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadzalamu. Hei hamba-hamba kami tos ngaharamkeun perbuatan zalim ka diri kami. Hartosna Allah haramkeun dirina kanggo ngalakukeun perbuatan anu zalim. Allah tara zalim ka hamba-hambana. Tur kami ngajadikeun kadzaliman ieu teh haram di antara aranjeun, maka ulah saling zalim. Ya kurang terus dibahas. Kalimat nu kadua, ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Surah Allah, wahai hamba-hamba kami, araranjeun sadayana sesat. Jadi sadayana manusia sesat. Illa man hadaituh. Kajabi jalmi anu dipasian hidayah ku kami. Fastahduni ahdikum. Maka prak aranjeun nyuhunkeun hidayah ka kami, ku kami bakal dipasihkeun eta hidayah ka anjeun. Taya kalimat nu kadua ngeunaan yen sadayana jalmi asalna sesat teras dipasian hidayah ku Allah, teras jadi weh kenging hidayah akhirna aya dina jalan anu lempeng. Nu dimaksud dhol aya dua jenis. Sesat ieu teh aya dua jenis. Kahiji taihun, kadua ghawin. Taihun teh hartosna bodoh, la ya'riful haqqa, teterang bebenaran. Kusabab teterang bebenaran, diapal mana anu benar, akhirna anu benar teh teu disorang. Sesat ya nu disebut dolun taihun. Sesat kusabab kabodohan, la ya'riful haqqa, teterang kana bebenaran, teterang mana anu bener mana anu salah. Makana kabodohan sumber kesesatan. Jalmi ngalakukeun kamusyrikan, kakufuran, kabid'ahan, kamaksiatan, eta teh kusabab kabodohan. Bodoh teh sumber segala keawanan. Kadua ghawin. Ghawin teh ya'riful haq wa lam yaqbaluh.
Wawin mah terang bebenaran tapi tedaik nampi kana bebenaran. Naon sababna tedaik nampi kana bebenaran? Sebab ngarugikeun dina masalah dunia anjeunna. Namun umpamana nyorang bebenaran ieu manehna rugi. Naon rugina? Seueur. Lamun usahana haram, boh jadi rentenir, boh jadi maling, boh jadi umpamana we tukang tipu, terang eta haram. Lamun teu dilakukeun moal kenging kauntungan. Makana alim nganampi eta bebenaran. Atanapi rugina teh ngeunaan urusan dunia teh teu bebas senang-senang. Anu tukang judi, tukang mabok, tukang hura-hura, tukang joget-joget dungdat dangdut, eta kan resepnya. Tah, lamun umpamana ajaran anu laras dituturkeun moal tiasa senang-senang deui. Malah lamun ajaran anu laras dituturkeun kabayang haroreamna. Subuh-subuh kedah gugah, nuju tunduh, lulungu, tiris, kedah kajamban, teras, nikreh ka masjid, sholat berjamaah di masjid, kabayang haroreamna beratna. Teras mun aya pangosan-pangosan hadir, cangkel, kesel sing sireumeun, tunduh, disindir wae deui ku ustazna, aduh lieur. Makana alim terang eta teh benar. Terang ibadah teh sae tur leres. Terang maksiat teh awon tur bahaya. Tapi demi kesenangan di dunia maka ditolak eta bebenaran. Dilanggar eta larangan nu aya tina bebenaran ieu. Tah nu kieu mah disebut gawin. Gawin teh kesesatan kusabab hawa nafsu. Ilmu mah aya terang tapi hawa nafsu na bedas akhirna dilanggar. Nu kahiji mah sesat taih teh kusabab kabodohan teu terang eta teh salah makana dikeureuy. Teu terang mana nu bener teh makana ditinggalkeun. Dua-duana sesat nya. Jadi lamun taih mah sesat ku sabab kabodohan, lamun gawin mah milih jalan salah, sanos terang eta salah, tapi hawa nafsu anu bedas. Sehingga sanos salah tetap dikeureuy ku sabab aya kesenangan dina kasalahan eta. Kumaha kitu maka umat-umat zaman baheula rata-rata sesat ku sabab bodoh teras didakwahan. Jadi we terang tapi aya nu nampi aya nu keukeuh dina kasesatan. Sapertos kaum Tsamud. Allah Azza wa Jalla ngajelaskeun na Al-Qur'an surah Fussilat ayat 17 surah Allah wa amma Tsamudu fahadainahum fastahabbul ama 'alal huda. Anapun kaum Tsamud maka ku kami dipasihan hidayah. Hidayah di dieu teh mangrupi penjelasan, mangrupi ilmu, mangrupi dakwah anu didugikeun ku nabi. Didugikeun ka kaum Tsamud. Terang we oh ieu nu salah, ieu nu laras. Ieu nu lempeng, ieu nu bengkok. Fastahabul ama 'alal huda. Tapi maranehanana langkung milih, langkung mika cinta, kaawonan, kasesatan, tibatan pituduh ti Allah. Terang oh ieu salah, ieu nu leres. Tapi aya konsekuensina lamun milih anu leres siga tadi moal tiasa senang-senang. Lamun milih anu leres salamat dunia akhirat tapi moal
tiasa ngalakukeun padamelan anu matak nyenangkeun dirina. Eta sadina kaum nu dakwahan ku para nabi baheula kitu, awalna teu terang. Kaum Lut umpamana ngalakukeun padamelan anu binatang oge teu pernah ngalakukeun kitu. Nyaeta hubungan sesama jenis LGBT aya namanya. Istri bogoh ka istri, pamegat bogoh ka pamegat, ngalakukan hubungan sesama jenis binatang ge asa teu kitu-kitu teuing nya. Ya mah manusia kusabab kabodohan. Akhirna diutus ku Allah Nabi Lut didakwahan. Dipasian hidayah. Tapi hidayahna mangrupi ilmu, hidayahna mangrupi penjelasan. Hidayahna mangrupi pencerahan terang weta aya anu nuturkeun tapi seuseurna mah nolak. Terang eta dakwah teh leres. Terang hubungan sesama jenis teh awon. Tapi lamun ditinggalkeun eta hobina karesepna nu kitu. Sakumaha umpamana jalmi anu umpamana mabok terang mabok teh haram, tapi lamun teu mabok aduh kumaha memang tubuhna ge nagih datos ka naon namina teh katagihan kacanduan kan ngandung alkoholnya. Alkohol teh dibutuhkeun ku tubuh urang teh tah. Tubuh urang oge memproduksi alkohol, tapi lamun urang ngaleueut minuman beralkohol maka kebutuhan tubuh karena alkohol teh terpenuhi ku minuman eta. Mun lami-lami kitu akhirna tubuh teh henteu deui ngadamel alkohol dina dirina. Padahal dibutuhkeun. Pas sakali teu minum teh ngadeg-deg gitu. Ketagihan we terus. Ya, kitu deui obat-obat terlarang, narkoba, kitu deui rokok. Jalmi nu ngarokok katagihan teu? Katagihan atuh. Nya. Tos teu damang oge so dokter ulah ngarokok. Nuju teu damang teu damang mah teu ngarokok. Sehat we sakedik sanos pahit pahang. Didedet dikenyotan. Nah ngarokok deui asa teu gaya teu ngarokok teh. Asa teu gaya. Nya. Teu ngarokok teh asa jadi banci. Padahal sadayana banci ngarokok. Teu sadayana kan kaseuseurana kitu. Seseur jalmi teh mun emang lalaki tanah ngarokok banci gitu kan. Yuk tinggal di banci itu. Ngarokok rata-rata. Nya. Ukuran banci jantan teh sanes ku rokok artinya meni naif pisan ngukur kajantanan sareng kabancian tina ku aku rokok di mana ukuranana eta teh nya. Jadi terang salah tapi dilanggar. Kaum nu didakwahan baheula siga kitu. Saur Allah wa amma thamudu fahadainahum fastahabbul ama 'alal huda. Kaum Thamud ku kami dipasihan pituduh mangrupi naon penjelasan ti nabi anu diutus. Tapi fastahabul ama 'alal huda, manehna langkung milih kesesatan tibatan pituduh. Ya. Kumargi kitu maka maranehanana teh jalmi-jalmi anu sesat ku sabab nolak bebeneran. Anapun jalmi anu sesat ku sabab kabodohan dolun taihun obatna teh ilmu. Obatna didakwahan. Obatna dipapatahan. Obatna dipasihan penjelasan. Sebab seur jalmi nu ngalakukeun kasalahan ku sabab teu terang. Satos terang mah tobat. Ayeuna aya komunitas ex bangkir. Bangkir teh
Jalmi-jalmi anu didamel di bank malah duikeun ka direkturna. Gajihna badag. Fasilitasna suur. Pokona mah beunghar. Ari pek teh torojol aya penjelasan haram teu kene. Dosana badag pisan. Tah tos terang mah tadina teu terang. Aya anu sieun Allah. Mangkaring tos puluhan tahun pang ringan-ringan dosa riba teh sami sareng dosa upami hiji jalmi ngalakukeun zina sareng ibuna. Zina sareng ibu nyalira teh ibu kandung teh pang ageng-agengna dosa zina. Upami hiji jalmi zina sareng batur nu teu dikenal urang tebih dosana ageng. Tapi lamun zinahna sareng tatangga dosana langkung ageng deui. Langkung ageng deui zina sareng saderekna, sareng mahramna, bibina, alona, raina, rakana, langkung ageng. Tapi pang agung-agungna zinah nyaeta hiji jalmi ngalakukeun zinah sareng ibuna, pang badag-badagna dosa. Tah pangalit-alitna dosa riba teh langkung ageng tibasan dibanding dosa ngalakukeun zina sareng ibuna. Reuas teu tah? Pisan sieun ku azab. Sanaos gajihna ageng, fasilitasna oge lumayan, sae mobil, bumi sareng satrasna tapi sieun ku azab. Seueur anu risain tah. Seueur anu kaluar tah, seueur anu liren ninggalkeun artos nu ageng, fasilitas anu ageng, jabatan anu luhur ditinggalkeun demi nyalamatkeun diri tina dosa sareng azab. Nu kitu teh seueur sanes hiji 20-an ratusan akhirna ngabentuk hiji komunitas, hiji perkumpulan disebut perkumpulan eks bangkir. Nya, aya nu kitu. Satus di pasian terang liren tina eta dosa. Tapi aya jalmi anu keukeuhnya terang eta teh salah dosa, tapi kumaha deui lebar ku jabatan, lebar ku gaji, lebar ku fasilitas, upami liren teh nganggur maka masalah muncul. Istrina teh santang tos satuju, putra-putrana orang tuana nya teras kumaha deui milari nafkah da santang tos kenging deui padah melan anu langkung sae atau minimal nu sae nasami sareng eta akhirna bertahan. Kene kumaha engke akhirat mah ta ieu tos terang tapi tetep dilanggar sesat. Nya tah memang Allah Subhanahu wa taala netelakeun yen hiji jalma sesat atanapi henteuna teh tergantung di pasihan hidayah atanapi henteuna ku Allah. Tapi Allah tos masihan jalan saur Allah fastahduni ahdikum. Prak aranjeun minta hidayah ka kami ku kami bakal dipasihan eta hidayah ka anjeun. Allah netelakeun wa inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Inna alaina lal huda. Saestuna kewajiban kami, tanggungan kami masihan hidayah mah. Asal anjeun minta, asal anjeun ikhtiar, maka kami bakal dipasihan jalan. Allah Azza wa Jalla tarakan walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jalmi-jalmi anu berjuang berusaha kalawan sungguh-sungguh di jalan kami pasti kami bakal dituduhkeun jalan-jalan kami ke arah ranjeuna. Saha anu berusaha berjuang ku Allah bakal dipasihan jalan. Nuju kana naon? Nuju kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Tah
lamun hidayah mangrupi ilmu penjelasan ya sifatna umum. Wallah dipasihkan ke setiap jalmi kalabat jalma kafir. Makanya seueur jalma kafir anu mempelajari Islam seueur malah anu apal Quran oge aya nu diajar bahasa Arab fasih bahasa Arabna aya belajar ilmu hadis belajar ilmu tafsir padahal tetap kafir aya di barat kitu tuh disebutna teh Islamuluh. Islamuluh teh jalmi anu nganggap Islam teh mung ukur hiji cabang ilmu, disiplin ilmu nu saya dipelajari, tapi teu kedah diyakini tah aya nu kitu belajar Islam mung ukur sebatas ilmu. Sanes kanggo dipercaya, sanes kanggo diamalkeun sanes. Sanaos hafal Quran, fasih berbahasa Arab, menguasai tafsir, menguasai hadis, tapi tetap kafir. Tapi tetap ateis, tapi tetap agama nama sanes Islam. Tasanaos menguasai ilmu syar'i, sentimen keyakinanna tetap aya. Nyawakna keajaran Islam tetap aya. Akhirna manehanana nafsirkeun Quran, nafsirkeun hadis dibarengan ku rasa sentimen kana ajaran Islam dipungkal pengkol atuh tah. Darweti Indonesia pemuda-pemuda diajar Islam ka barat, guru teh jalma kafir tah. Makana lahir pemikiran aneh-aneh, lahir pemikiran liberalnya, moderat, bebas. Makana lieur tah pemikiran. Sabab guruna teh jalma kafir. Tah eta jadi hidayah tentang Islam teh ku Allah dipasikeun secara umum. Zaman kiwari mah nyaris teu aya hiji tempat anu teu dugi dakwah Islam kadinya. Pasti dugi. Aya internet, aya teknologi, aya segala macam fasilitas kanggo milari ajaran Islam anu salaresna. Cekap mung ukur ngagoler di kamar, buka HP, pencet-pencet ku jempol, tiasa diajar Islam. Dakwah Islam terus merebak. Hidayah Allah mangrupi ilmu terus disebarkeun. Ya hidayah nu kahiji umum. Anapun hidayah anu kadua mangrupi nampi bebenaran. Tur ngamalkeun eta bebenaran ieu mah teu sembarang orang kenging hidayah nu kieu disebut hidayah taufik. Maka di kalangan jalmi aya 3 golongan jalmi anu aya kaitan sareng hidayah. Golongan nu kahiji ieu pangsae-saena golongan. Mudah-mudahan Allah ngalebatkeun urang kana golongan nu siga kieu. Kahiji al-qismul awwal man hudiya lil hidayatain. Ay 'allamahu Allah wa waffaqahu lil haqqi wa qabulih. Kahiji jalmi anu kenging 2 jenis hidayah ieu. Hidayah mangrupi ilmu sareng hidayah mangrupi amal. Ieu jalmi ku Allah dipasihan ilmu ngeunaan bebeneran tur dipasihan taufik kanggo ngamalkeun eta bebeneran. Nah jalma nu kieu jalmi anu tos aya dina Siratal mustaqim jalan anu lempeng anu ku urang teu boleh disuhunkeun dina salat-salat urang ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah pasihan abdi pituduh atanapi hidayah kana jalan anu lempeng. Dimaksud hidayah di dieu teh 2 jenis hidayah. Hidayah mangrupi ilmu sareng hidayah mangrupi amalan. Mangrupi amalan teh hartosna dipasihan kahoyong kau ngamalkeun, dipasihan kamampuan kau ngamalkeun, breng weh ngamalkeun eta ilmu. Ieu pangsae-saena golongan jalmi. Mudah-mudahan Allah ngalebetkeun urang kana kelompok anu kahiji.
Kedua, al-qismu tsani man hurimal hidayatain falaysa indahu ilmun wa laysa lahu ibadah. Nu kadua. Ye pang awan-awan jalmi. Jalmi anu dihalangan tina dua jenis hidayah ieu. Manehanana teu gaduh ilmu ngeunaan bebenaran oge teu tergerak kanggo ngamalkeun bebenaran bade ngamalkeun kumaha terang oge henteu atunya. Teu dipasihan ilmu ku Allah ngeunaan bebenaran ngeunaan ajaran Islam ieu tur henteu dipasihan taufik kanggo ngamalkeunana. Bleng we eta mah butanya. Lolong bonconong terang mana anu leres mana anu salah, nu lempeng anu bengkok, nu sunnah sareng anu bid'ah, nu adat sareng anu syariat. Teu apal teu tiasa ngabedakeun meus-meus acan. Ieu pangawon-awonna jalmi nya. Anu katilu man hudiya bid-dilalati wal irsyad walakinnahu lam yahdi hidayat at-taufiq. Nu katilu mah jalmi anu dipasihan hidayah mangrupi ilmu. Ilmu nama tos terang. Ilmu nama tos naon? Tos apa? Tapi teu dipasihan hidayah taufik. Teu percaya kana naon nu dijelaskeun ka manehanana teu daek ngamalkeun. Atanapi percaya tapi teu daek ngamalkeunana ku sabab hawa nafsu. Lamun ngamalkeunana mah abot teh secara psikisnya, secara kejiwaan, tapi secara fisik mah teu abot teuing. Salat matak capek henteu? Teu matak capek. Teu aya jalmi anu salat bari haruha hareho, bari tipe pereket tiba bergek bari tos beres salat teh ngoprot kesang parah regel tos naon tos salat aya nu kitu teu aya nu kitu. Lamun aya jalmi salat terus kitu berarti salatna salah tah meureun bari push up. Ya. Secara fisik mah enteng teu nganggo biaya oge teu kedah ngaluarkeun tanaga dina teu mampuhna oge ku sabab leuleus teu tiasa tatih mangga bari calik. Bari carik tetap cangkel, mangga bari ngagoler. Aya dispensasi, aya karinganan. Pahalaman nama tetap utuh tekirang meus-meus acan. Antawis jalmi anu salat na bari tati sareng anu calik sareng anu ngagoler ku sabab aya uzur. Sami pahala nama henteu tengirangan meus-meus acan. Tapi naha atuh seueur jalmi anu teu kiat. Akhirnya teu sholat. Tah, sabab sholat teh langkung jadi beban kanggo jiwa, sanes kanggo raga. Jadi batinna jiwa anu berat, anu kacida. Nya. Nah, sim kuring ngaraoskeun kieu, mungkin naon ya? Jasa daya jalmi ngalaman, tapi sim kuring ngalaman. Yen kaayaan raga teu benten sareng kaayaan jiwa. Raga urang lamun ulah disebut gendut, subur gitu nya. Makmur, gemrot begitulah. Berat badanna teh melebihi berat ideal. Karena berat ideal teh 60, 70, ieu 80, 100. Nya. Berat. Da bawaanna teh mager tuh. Dan mager teh malas gerak. Nya. Bade lari beusan nembe salengkah dulu tuh. Beratna luar biasa. Nafasna teh pondok-pondok. Jantung ratug. Nya. Terus sampean non namina teh para regel. Kusabab non beban kanggo badan langkung abot. Akhirna kerja sana organ tubuh oge dipacu tapi teu mampu. Dipaksakeun teh bakal pingsan, bakal mungkin we bakal maut.
Aya teh jalmi anu maot di lapangan nuju olahraga. Aya seueur nya resep karesepna agung tapi teu ningali kemampuan jantungna. Akhirna diforsir golepak weh maot di lapangan kene. Jadi malangkung berat beban, langkung males gerak, sakali gerak oge enggal capek, enggal hoyong istirahat teu mampu. Eta badan urang tah raga urang. Lamun berat teuing ku beban, maka ngaruksak organ tubuh bagian dalam, gampang capek, gampang leuleus, akhirna haroream kana sagala rupa. Hoyongna teh ngagoler calik bari ngemil. Tambah we nya. Dongkap ka dokter. Sor dokter anjeun kudu minimal aya dina luhureun treadmill sajam sadinten. Treadmill teh alat kanggo lari, kanggo jalan gitunya, jalan nyalira, urangna ngalengka. Minimal sajam. Daek ngamalkeun daek, alhamdulillah. Dongkap ka bumi treadmill ayanya nak bantal golerkeun dina treadmill ngagoler. Sajam ngalenten. Disalah tafsirkeun nu dimaksud anjeun minimal sajam dina luhureun treadmill teh naon? Olahraga emang ngagoler bantal di sana kadinya. Atuh tambah bantal didinya gigireun biasa kue cemilan 10 11 gitu. Akhirna tambah gemrot. Eta raga urang. Batin orang ge kitu. Lamun jiwa orang batin orang berat ku dosa ku kamaksiatan malas gerak kanggo ngalakukeun ibadah sareng amal soleh dipaksa oge hayu salat da name 2 rakaat oge tos nyorot contuur teh teu kiat jiwana hayu aduh hayang enggal lireun tina salat dipaksa ngaos ka dieu da teu betah neme 5 menit 10 menit ningali deui jam ningali HP akhirna chatting akhirna browsing penjelasan mah teu di kuping da teu kiat teh secara kejiwaan secara psikis teu kiat ngalakeun ibadah sareng amal soleh ibarat fisik urang anu gemrot kusabab berat ku badan ku berat badan moal kiat dianggo gerak anu berat anu matak capek maka kitu deui jiwa urang ya maka kanggo ngaringankeun beban urang supados teu mager badan urang kumaha carana supados teu mager deui supados teu capean deui wayahna diturunkeun ieu berat badan wayahna dikirangan porsi tuangan diatur ku cara anu saena mina diet terus lakukan olahraga supados lemak-lemak dina tubuh teh kabakar terus robah jadi otot lami-lami otot urang kalatih ku olahraga badan urang morosot umpamana ngirangan berat badanna tah mewe enteng deui nemewe ringan deui asalna mah nembe 10-20 meter tos haruha-haruha ayeuna mah sakilo ge masih tagen. Jadi we urang naoge lincah bergerak deui. Jadi urang nage teu mager deui semangat deui bergerak. Eta raga urang jiwa oge kitu. Supados teu abot dinakeun ibadah sareng amal soleh kirangan beban-beban dosa. Seur istighfar, seur tobat, seur ngerem diri tina dosa sareng kamaksiatan. Terus latih ku ibadah. Pertama umpamana mungkin wae ngaos ngan ukur 10 menit kadituna mah tos blengkeun. Enjingna 15 menit, enjingna 20 menit lami-lami sajam 2 jam oge ganggarateun keneh. Ibarat jalmi anu nuju gemrot mah olahraga nembe 5 menit oge aduh tos haruha hareho tapi lamun terus menerus sajam 2 jam atosan teh ganggarateun keneh aduh masih semangat keneh tapi atosan geuning tiasa kitu tah nya. Janten obat kanggo kesesatan kusesat anu gawin nyaeta ku cara ngalatih diri
ku ngalakukan ibadah sareng amal soleh tur ngurangan dosa-dosa nebihan kasalahan-kasalahan anu diharamkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Wal muhim kullukum dhalun aranjeun sareng sesat ay kullukum la ya'riful haqq au kullukum la yaqbalul haqq illa man hadaitu. Nu dimaksud setiap anjeun sesat hartosna setiap anjeun bodoh atau setiap anjeun alim nampi bebenaran sanos terang kajabi jalmi anu dipasian hidayah ku Allah. Fastahduni ahdikum prak anjeun nyuhunkeun hidayah ka kami maka kami bakal masihan hidayah eta ka anjeun. Kalimat anu netelakeun fastahduni ahdikum prak anjeun nyuhunkeun hidayah ka kami. Nu dimaksud fastahduni sanes mengukur nyuhunkeun secara lisan ya Allah pasianna abi hidayah. Tapi nu dimaksud nyaeta utlubul minni hidayah. Utlubu teh hartosna pilari hidayah ti kami. Aya dua cara milari hidayah. Kahiji cara-cara batin. Ini maksud cara batin teh nyaeta ngadoa ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ku doa anu eusira nyuhunkeun hidayah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Atanapi nyuhunkeun kasucian jiwa. Sabab disucikeun jiwa hartosna nyuhunkeun hidayah. Jadi nyuhunkeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Eta kahiji. Kaduana cara lahiriah. Cara lahiriah teh ku cara milari hidayah ku cara ngalakukan amalan nu dilakukan ku anggota badan. Sanes mengukur ngadoa, tapi aya ikhtiar ngadoa hungkul taya ikhtiar maka teu maksimal. Saporos umpamana orang lapar ya. Teras orang hayang tuang. Kalau orang menedanya, orang hayang neda. Nah tiasa ukur ngadoa, ya Allah abdi lapar warkeun ya Allah, ya warkeun ya Allah. Tiasa ujug-ujug wareg, tiasa. Kadaya ikhtiar, ngalengkah di kamar ka dapur, nyandak piring, nyandak cukil, buka eta magic jar, eta merek sanes, magic jar, cukil gitunya, terus metik cengek, ya, direndos, uyahan meusan, jadi sambal goang, terus cocolkeun eta sang am, neme wareg, eta ikhtiar. Dalam ngadoa hungkul ya Allah waregkeun abdi, tapi teh ikhtiar, tiasa wareg moal. Hidayah kurang disuhunkeun ka Allah. Ngalangkungan doa tapi kada ikhtiar lahiriah. Naon ikhtiar lahiriahna lakukan setiap amalan nu ngalantarankeun Allah masihan hidayah ka urang. Eta nu disebut istahduni ahdikum. Rak pilari hidayah ti kami maka kami bakal nuduhkeun hidayah eta ka anjeun. Naon we amalan-amalan nu ngalantarankeun urang tiasa dipasian hidayah ku Allah sajabi ngadoa. Kahiji milari ilmu. Milari ilmu nu dimaksud ilmu diri ilmu syar'i, ilmu ngeunaan syariat, ilmu ngeunaan Quran sareng hadis anu sahih. Ku cara ngaos siga kieu, ku cara masantren, ku cara ngiring belajar
naon tafsir, hadis, fiqih sareng sajabina komo tauhid mah ilmu eta upaya dipilari ngundang lungsurna hidayah ti Allah. Nabi SAW ngatarakeun man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Sing sajalmi anu nyorang hiji jalan kanggo milari ilmu. Dan hadis nusanes Sofwan bin Asl man kharaja min baiti yaltamisu fi ilman, sing sajalmi anu kaluar ti bumina kanggo milari ilmu, Allah bakal ngagampangkeun ka eta jalmi jalan nuju ka surga. Maksudna Allah bakal masan hidayah. Eta jalmi ku hidayah eta jalmi ngalakukeun ibadah sareng amal soleh. Ibadah amal soleh eta anu ngalantarankeun jalan ka surga ngabulung-bung kanggo ieu jalmi. Gampang nya. Yen nuduhkeun yen ilmu upami dipilari tiasa ngalantarankeun lungsurna hidayah Allah. Kurang terus diterangkeun. Naon sababna milari ilmu teh tiasa ngalungsurkeun hidayah? Sebab nuju urang milari ilmu pahala ngagolontor, dosa murudul. Aya doa para malaikat ngadoakeun supados urang dipasihan magfirah, ampunan sareng rahmat. Orang terus diterangkan majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum illa hafathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa unzilat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man indah. Lamun jika ngumpul di salah satu masjid Allah ngadaras Al-Qur'an, muka Al-Qur'an, mempelajari Al-Qur'an, maka malaikat bakal lungsur, bakal ngariung jeung eta jalma. Terus Allah ngalungsurkeun rahmat, Allah ngalungsurkeun sakinah. Allah ge muji-muji eta jalmi dipayeuneun para malaikat nu aya di sakurilingeunana. Tah eta ge unsur-unsur lungsurna hidayah, rahmat, sakinah, ayana para malaikat, pujian Allah eta unsur-unsur hidayah. Terus orang itu nerangkan lamun ayah hiji jalmi ngumpul di salah satu masjid Allah kanggo belajar ilmu, para malaikat teh ngariung terus baris patumpuk-tumpuk dugikeun ka langit. Wajib orang percaya sabab Nabi anu ngadugikeun ana teh. Dan anu sentimen mah nguping penjelasan tuh eta ustad kaosna nyaho malaikat patumpuk-tumpuk nepikeun ka langit ngawadul teh ka cida-cida teuing. Aya nu kitu mungkin aya ieu teh kasauran ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Urang mah ustad mah mengukur naon ngadugikeun. Lamun teu percaya sanes teu percaya ka ustadna tapi teu percaya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dianggap Nabi ngabohong. Ya. Tur Nabi terang iya ku sabab wahyu ti Allah. Tah, jadi tos beres teh bubar, malaikat ieu naik ka langit, lapor ka Allah. Ku Allah ditaros min aina ji'tum? Di mana aranjeun teh? Diwalar ji'na min indi ibadika. Abdi sadayana dongkap ti hamba-hamba anjeun ya Allah. Aranjeuna ngumpul di masjid zikir milari ilmu sareng sagala rupinya. Wa yas'alunaka sareng aranjeuna teh nyuhunkeun ka anjeun ya Allah. Ditaras famada yas'alunani naon disuhunkeun ka kami teh. Yas'aluna jannataka aranjeuna nyuhunkeun surga anjeun ya Allah. Hal ra'au jannatin ahmarana pernah ningali surga kami? Dacan. Orang kan dacan ya ninggal surga. Hiji-hijina jalmi terus ninggal surga waktu di dunia kene saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang mah dacan. Tapi berita ngeunaan surga di Al-Qur'an di hadis, wow, terus luar biasa. Pikabita. Dacan ya Allah. Kumaha lamun maena terus pernah ningali surga kae? Pasti bakal sungguh-sungguh deui. Terus maranehana nyuhunkeun perlindungan ka anjeun ya Allah.
Tina naon? Tina neraka. Terus pernah ninggal neraka kami? Dasar. Kumaha lamun pernah ninggal? Pasti langsung sungguh-sungguh deui. Kumaha surah Allah saksikeun ku aranjeun. Hei para malaikat, kami bakal masihkeun ka maranehanana naon-naon nu disuhunkeun ka kami. Nya teh pasieun surga. Kami bakal masihan perlindungan ka marahna tina naon-naon anu maranehanana nyuhunkeun perlindungan ka kami tina neraka. Pasieun perlindungan. Sareng kami ge ngahampura dosa-dosa maranehana. Tuh gugur dosa jalmi anu nuju ngaos tiga kieu. Makana pantas lamun milari ilmu kalebet hiji salah siji cara kanggo ngahontal hidayah Allah. Tanu kahiji, pilari ilmu syar'i. Maka Allah bakal masihan hidayah. Orang ngaraoskeun sampai orang ngaos. Orang teh ibadah asal-asalan. Nya, dina ibadah lagi duka laras duka henteu rata terang teh kan gitunya. Tapi sana saatos orang ngiring-ngiring pangosan bray saeutik da bisa eutik muka sumangat oge nambihan semangat kanggo ibadah. Ya nuduhkeun hidayah. Lungsur ku sabab ilmu nya tanu kahiji. Cara nu kadua supados urang kenging hidayah ti Allah. Rebo payun orang teraskan ayeuna mah tos tinggal 10 atau 12 menit deui. Insyaallah orang teraskan rebo nu bade dongkap. Ayeuna urang masih gaduh sesawaktos kanggo tanya jawab ka Dadang di studio manganyakeun kanggo mandu tanya jawab. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mangga Dang. Alhamdulillah hatur nuhun Ustad karena padaranana nu sakitu jentrena. Para wargi kamdong sadaya mangga upami bade nelpon. Oh tos aya gini nu nelpon. Mangga tos lebat di saha di mana? Ustaz Damang. Alhamdulillah sawangsulna. Alhamdulillah modi Ustaz Damang salalatuna. Abdi audi nyaki Ustaz ayeuna mah diceritakeun pisan. Ustaz. Aya anu hayang dijelaskeun. Kuwi iman nami punten pisan Ustaz. Manawi aya keterangan anu ngejelaskeun perkawis engke jalmi-jalmi di kampung akhirat nah masih kena dipisah-pisah sepertinya bangsa Indonesia bungkul gitu, bangsa Arab bungkul, bangsa Eropa bungkul, sareng sajabina. Nah engke mah di kampung akhirat aya seperti itu kami baik kadayana ente dipilah-pilah. Lebih kita kasih mah besar anu dipaksa. Lebih sakit itu saya hatu tapi atur pun kan pisan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Pak Dudung ya di Cibeber Cimahi. Engke nah di akhirat di surga orang ngumpul teh sareng komunitas orang waktu di dunia hungkul. Orang Sunda, hungkul orang Arab, hungkul gitunya. Nah orang biasa teh ngahiji sareng orang Arab di surga, terus ngobrol kumaha gitunya. Iya Pak Dudung, Pak Tarosanana menggelitik ya. Wallahu a'lam bishawab. Bahasa nu digunakeun di akhirat bahwa di surga, bahwa di neraka bahasa Arab. Sabab Al-Quran ngajelaskan dialog penduduk surga, penduduk neraka, bahwa sareng Allah, bahwa sareng sesama penduduk surga atau nabi penduduk surga sareng neraka sana ke bahasa Arab. Ya. Surah Al-Muddathir netelakeun penduduk surga naros ka penduduk neraka. Benten alam hiji di surga, hiji di neraka. Tapi biasa dia kemacarana gampang atuh kang Allah mengatur. Tong boro Allah jalmi ge di dia anu di Bandung sareng anu di Mekah tiasa ngobrol teh. Tiasa ku teknologi, tiasa video call. Nya. Kamu deui Allah atuh langkung gampang deui ngaturna kang Allah.
Penduduk surga naros ka penduduk neraka masalakakum fis saqar. Naon anu ngalantarankeun aranjeun lebet kana neraka saqar. Qalu lam naku minal musallin. Marana ngajawab baheula lalika di dunia kami teu sarolat. Walam naku nut'imul miskin. Oge hare-hare ka fakir miskin tara masian tuangan leuteun ya. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Kami oge sok ngararobrol. Ngobrol nu ararawon, ngobrol gibah, ngobrol fitnah, ngobrol ngeunaan agama tanpa ilmu, kau ngageuhgeuykeun, kau ngalecehkeun. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Kami oge baheula nuju di alam dunia ngabohongkeun kana ayana akhirat. Nganggap akhirat teu aya. Jalmi anu nuju nyarioskeun surga neraka teh diseungseurikeun. Kaos nu geus nyaba we ka pageto. Disebut kitu, dibohongkeun. Aya jalmi nu kitu? Aya. Nya, tuh geus ngomong di surga, ngomong di neraka, kaos nu geus nyaba ka ditu. Aya nu kitu. Nguping pangaosan ngeunaan surga sareng neraka tanya. Ieu ngabohongkeun. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin hatta atanal yaqin. Dugikeun ka mautna teu tobat. Ya dialog surga, ahli surga, ahli neraka ku bahasa naon? Ku bahasa Arab. Nya. Kitu deui dialog jalmi sareng Allah di akhirat ku bahasa Arab. Jadi sanas urang di alam dunia ayeuna teu ngartos meus-meus acan bahasa Arab, dugi ka akhirat mah boh ku surga boh ka neraka jadi jago bahasa Arab. Atuh lamun kitu mah teu kedah diajar bahasa Arab ayeuna lepat sabab urang diajar bahasa Arab ayeuna teh sanes kanggo supaya tiasa ngobrol di akhirat tapi supaya tiasa faham Quran sareng hadis. Quran bahasa Arab, hadis bahasa Arab, kitab-kitab tafsir Quran, kitab-kitab syarah hadis sareng ku bahasa Arab. Maka teu mungkin tiasa difahami kalawan salaresna tanpa menguasai bahasa Arab. Ya, tah kitu. Jadi nu jelas orang tiasa bahasa Arab itu. Nah, engke orang ngumpul sareng sesama orang Sunda atau tiasa gaul sareng orang Arab, wallahu a'lam bisawab. Sadayana anu dipika hoyong ku urang di surga ku Allah dicumponan. Umpamana abdi mah hoyong pendak sareng orang Arab hoyong mempraktekkeun bahasa Arab abdi jadi jago ayeuna. Tiasa pendaknya. Sadayana dipika hoyong ku urang di surga dicumponan ku Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Mangga deui dang. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana. Aya telepon di Ustaz ti Payayan Kopo. Mangga Payayan. Atas. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz. Iya. Assalamualaikum. Mangga. Awit iya punten di luar tema. Abdi sakat sareng masjid kan, masjid sakat bumi teh salaresan. Nah, lokasi ada aya kuburana tapi posisi kuburana teh di halaman masjid teh aya halamanna, di samping halamanna eta kuburan tapi antara area kuburan sareng area halaman masjid teh kaskat ku tembok anu jangkung gitu. Jangkung teh sa jangkung masjidna eta Ustaz. Hukum salat di masjid eta kumaha? Pemergi eta posisi kuburanna memang aya dua area gitu, area kuburan, area masjid. Tapi tepas sareng area masjid nu sok diangge salatna eta di area halaman payun nu dianggo kepalakan gitulah di payun teh gitu Ustaz. Barakallahu fiikum. Iya, wa fika barakallah. Payayan di Kopo ya. Kumaha hukumna salat di hiji masjid anu caket masjid eta aya kuburan tapi antara areal halaman masjid sareng areal pekuburan aya naon? Aya pembatas. Kenging upami aya pemisah. Bahwa pembatasna teh tembok. Atanapi maksudna tembok sanes tembok bangunan masjid sanes. Tembok pagar halaman ya.
boh tembok, boh pagar, boh pagar hidup mangrupi tatangkalan atau napi jalan, boh jalan satapak atau napi komo jalan mobil maka berarti misah areal masjid, halaman masjid sareng areal pekuburan. Ya, maka tesawios salat di dinya. Kalebet di Masjid Nabawi di gigireuna aya kuburan Baqi. Tapi antara areal halaman masjid sareng areal pekuburan dipisah ku dua hal. Malah ku tilu, kahiji aya pager halaman masjid. Upami telepat pintu 35-nya, gerbang 35 jadi halaman masjid terus di pager. Kedua di paringan halaman masjid aya jalan. Jalan ageng, jalan papah jalmi tapi mobil kanggo nu bersih, mobil ngangkut galon zam-zam, ya truk bus oge tiasa 2-3 meureun lebetnya. Terus sabada da jalan di areal pekuburan oge di benteng deui wae, aya 2 benteng. Jadi anu misahkeun areal pekarangan masjid sareng pekuburan Baqi dugikeun ka 3 penghalang. Ya, nyaeta pagar halaman masjid, terus jalan, terus pagar halaman areal pekuburan. Jadi misah. Ulah dugikeun ka itu di Masjid Nabawi gigireun teh kuburan. Mohon tapi kehalangan ku 3 pembatasnya. Jadi di luar areal masjid maka kenging sholat di masjid. Bahkan di lebat di lebat bangunan masjid aya 3 kuburan. Kuburan sahawae Nabi SAW, Abu Bakar sareng Umar 3 kuburan. Di saatap sareng bangunan masjid. Tapi naon sababna teu dipermasalahkeun ku para ulama. Sebab areal pekuburan di tembok. Salapis, sanes kuburan anu di tembok. Kuburan mah dengan tanah we hungkul. Ngan areal pekuburan di tembok salapis. Terus di luar eta teh aya tembok deui, benteng deui nya. Terus we dinding masjid. Jadi henteu dianggap di delebet masjid sebab kehalangan. Kedua aku 3 penghalang. Dinda benteng kau kuburan, terus benteng pemisah, terus dinding masjid. Ya, teras di mana wae kaum muslimin salat di pengkeureun kuburan eta teu mayun ka kuburan tapi mayun ka kiblat. Diatur sedemikian rupa. Sehingga kaayaan Masjid Nabawi anu dilebetna aya kuburan terjadi alasan kanggo kengingna nguburkeun jenazah di masjid rasolat didinya henteu. Da kapungkurna makan kuburan teh di luar areal masjid kan ya. Tapi ku sabab aya pelebaran masjid akhirna kuburan eta aya di lebet masjid. Tapi diatur sedemikian rupa ku pemerintah di itu supaya eta teh henteu lebet kana bagian bangunan masjid. Ya wallahu a'lam bishawab. Terakhir dah. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz karena ularana aya WA Ustaz di hamba Allah di Cimahi. Ustaz kumaha menyikapi fenomena hijrah aya preman anu jahat teras kenging hidayah tapi hijrah nate teka manhaj salaf tapi ka aliran nu sanesna nu cenderung sok memusuhi manhaj salaf. Apakah ieu tiasa disebut tos kenging hidayah oge Ustaz? Mangga. Iya, barakallahu fik. Hijrah hukumna wajib. Naon sababna? Sabab parentah Al-Quran sareng hadis anu sahih. Jalmi anu teu daek hijrah para tiasa hijrah ku Allah diadab. Hijrah teh wajib ka Allah sareng ka Rasulna. Sanes kanu sanes nya. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Sajalmi anu hijrah teh ka Allah sareng ka Rasulna berarti hijrahna laras ka Allah sareng ka Rasulna. Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun al-muhajiru
Jalmi anu muhajir nu hijrah itu nyaeta man hajara manahallahu anhu. Jalmi anu ninggalkeun naon-naon nu dilarang ku Allah. Nu dilarang teh kahiji kamusyrikan, kadua kakufuran, katilu kabidahan, kaopat kamaksiatan. Wajib ditinggalkan. Jadi lamun tadina jalmi eta musyrik, tinggalkan kamusyrikanna, lompat kana tauhid. Ulah musyrik henteu tapi lompat kana kakufuran. Umpamana musyrik contoh agama nu nyembah berhala. Akhirna tobat terus jadi ateis. Ateis teu musyrik. Tapi kafir. Tina syirik kana kufur. Eta mah hijrah keneh. Tapi hijrahna teh tina mulut buaya lompat kana mulut harimau. Tak kitu tah. Ada nabi jalmi teh umpamananya maksiat, ninggalkan maksiat, lompat karena kabidahan. Hijrah sanes hijrah tapi salah hijrahna. Nya sabab masih teu ninggalkeun naon-naon nu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Padahal Rasul natelakeun al-muhajiru man hajara manahallahu anhu. Hijrah teh muhajir teh jalmi nu hijrah nyaeta ninggalkeun naon nu dilarang ku Allah. Kabidahan dilarang teh dilarang pisan. Nya. Akibatna lamun tina maksiat lompat kana kabidahan pasti benci sunnah. Imam Al-Barbahari rahimahullah na kitab Syarhus Sunnah natelakeun min alamati ahli bidah al-waqi'atu ala ahli sunnah. Di antara tanda-tanda ahli bidah ngamusuh mika ngewa ke ahli sunnah. Jadi lamun hijrahna tina maksiat, maksiat dikantunkan saya. Tapi lompat nate karena perkara anu masih tetap dilarang. Nyata kabidahan. Ya, hijrah sanes hijrah, tapi salah jalan. Ngalihna ke tempat anu salah. Seperti umpamana jalmi tukang judi. Wah, hoyong ninggalkeun judina. Tapi lingkunganana penjudi hungkul, ya. Kadang ngalihnya, ngalih teh ka tempat prostitusi, ya. Atuh 11 12 jeung 13 eta mah. Akhirna ninggalkeun hiji kaawonan nuju kaawonan kana kaawonan nu saleh. Hijrah tapi salah arah, salah jalan, salah tujuannya. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla masyian hidayah ka urang kanggo laras hijrah teh ka Allah sareng ka Rasulna kana tauhid, kana iman, kana sunnah sareng kana kataatan. Ya, sekap sakieu insyaallah urang teraskeun rebu anu bade dongkap. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.